Wa ba'duna lan alaihi akhola Ilang inna pada kanaan unusila. Wa ba'dul a'lami sareng ari sabalikna tina pirang-pirang alam mankul. Dakhala nyata lebet itu al alaihi kana itu ba'dul a'lam. Lilang ima karana melirik kana makna atau karena ngalirik kana sifat. Kode kana nyata kabuktosan itu ba'dul a'lam. Nukila eta ditukil itu ba'dul a'lam anhu tina itu. Al-Fadli ari contona eta tetep sapertos lapat Al-Fadli. Wal Harithi sareng sapertos lapat Al-Harith. Wal Nu'mani sareng sapertos lapat An-Nu'man. Fadikruba mangka ari nyarioskeun kana ieu al. Wa hadbuhu sareng ngabuang kana ulah sian eta anu sami duanana. Nah, berkata sana. Sebahagian alam-alaman kul kenging dilembetan ku alif telah. Maksudna lilam lima kod kana nukila anhu naluri kana sifat nu alam ditukil di dunia. Sok disebut ke alif lam lilam his sifat. Dan sebahagian dina alam mankul aya nu sok diasupan ku alif lam maksudna karena naluri kana sifat nu alam ditukil di dunia. Disebut alif lam lilam his sifat. Terus tadi alif lam karunia aya alif lam ma'rifat, terus alif lam aya alif lam ra atas kabahasna tadi. Cuma zakaro fi hadal balton. Kamu sebut nyarioskeun dina dua bab ieu bahwa annaha takunu ila sifat. Bukti alif lam teh karana alif kana sifat. Wal murad biha dimaksud alif lam lam sifat as-sa'ilatu ala ma summiya bihi minal a'lami manqulah. Nyaeta alif lam anu lebet kana alam-alaman kul anu dinaran alam dineta sifat. Mimma yasuhu duhulu al alaihi tina sebahagian lapan bisa diasupan ku alif lam. Seperti contoh, tetap hasa mun sok make al jadi al hasan. Nang sebenarnya al lam lam sifat teh lebetna kana alam mankul tina sifat. Seperti harisun jadi al haris. Rajin asup kana mankul tina masdar cara fadlun jadi al fadlu. Oge mankul tina isim jenis salian di masdar cara nu'man jadi an nu'man. Da asal mana asma ucam ngaran dar aya juju dulu harfi hadis sawanna. Maka asup alif lam dina ieu lapat anu tilu haris fadlun nu'man nadron ilal asli ningali karena mana asal. Nah, da asal nama sifat lain ala. Wa hadha ini ngabuang kana naon kana nadron ilal hali ningali kana tingkah ayeuna aya janten ala atau marifat mantap buang naonana al nah dibaca hari pagi nukman menang make al karena ngaluri kana sifat mohon asalna teh kenging ngabuang kana al nadron ilal hali. Jelas. Jadi aku maksud bilang himakon kana mutilana kenaon faidah ta'birul alif wala faidah ma'asu alif doang adalah ala iltifat ila ma naqalat anhu min sifatin aw ma bima. Nah faidah ma'asu alif lam kana eta lapat teh nuduhkeun kana pindah ina lapat anu dipindahan nana di ku aya datang alif lam mengingat karena asal memeh dipindahkeun kadinya. Mohon data mah terjadi alamiah harisun kan nama kenaon tah alif lam isim nakiro aina terjangkeun ala niat sunahna alif lam gunana datang alif lam supaya jadi petunjuk bahwa ieu lapat teh maksud itu reda. Halo, mantap faidah datang alif lam adilalatu alal iltifat nuduhkeun kana pindah ila ma naqalat anu itu kana perkara naqalat geus pindah eta sifat anu dina min sifatin aw ma bima. Jadi atuh wa hasilu annaka idza aradta pun sanyana anjeun lamun ngamaksud ku eta manpun dina sifat atawa bantana annahu innama sumiya bihi tafaulan wah ngajadikeun ngaran teh maksud tafaul ku ngaran kini ya a kuring marek ini jadi petani juga ah teh kalau teh akan bukan kungalahan teh kalakuan halus itu kita tahu kalakuan tak mun ngamaksud ku eta manqul tina sifat atau bangsa maksud tafaul ku eta nah ataita bin alif walam sok datang alif lam maksudna litilalah ala dalil. Jadi datang alif lam menunjukkan tadi boleh benar. Ayeuna terakhir ida aron takbil manquli lamun anjeun ngamaksud ku eta alamun dipindahkeun min sifatin tina sifat wa nahwihi tina bangsana annahu innama sumiya bi saya tosna eta manqul dingaranan pecek ku eta naon lapan tapakulan dimaksud pernah ngalap tapaul kana maknana tina eta lapan sapertos paridin kan makna unggul ah teh ngaran maksud tapaul makna unggul eta jawa unggul sapertos kata Muhammad tapakulan kana maknana satu madu kan dina naon dina bahasa maaf ya ngaran Muhammad ini akibatnya kenapa gitu gitu. Nah, lamun maksud itu sok we ataita bil alif wal lam asa dina eta alam alif lam maksudna istilah ala alif nuduhkeun kana eta makna manqul ilaih. Nah, oh kasalika al hadis nadron ila annahu innama sumiya bi litafa'ul wa huwa annahu ya'isu wa yuhadditsu wa kada kullu ma dalla ala makna wa wa mimma yusufu ila jumlah kafatin wa ma wa illam tanzur ila hadza wa bila alaman ngalamun henteu ngalirik ka ieu macam mata aya lilam lima kos kana ngalirik kana makna kos kana nu kilan nu ngetarong dipindahkeun ti dinya lamun nadron ningali lampu ngalirik kana makna asal maka sebenarnya lamun aya maksud tapa makna eta lapat kakara tapa naon alif lam maka segala wa ilam tanzur ila hadza lamun teu merhatikeun ka ieu makna Wa nadorta ila kali alam tak ngiring kana alam ini unggul ieu mah. Tuh yang lam tadkhul alif wal lam teu meunang asup naon alif bal taqulu padlil hadis nikmat itu ya. Aturan asupan eta sebahagian alaman teh liang di sifat. Nah, ini karena sifat nu aya atau makna nu aya dina eta lafaz. Karena maksud apa eta di lam kurang rek ngamaksud ku eta alaman pun dina sifat atawa dina bangsana bahwa ieu dingaranan ku eta lafaz teh karena makna napakun kana makna nu aya dina eta lafaz. Contoh datangkeun alif lam. Jadi guna alif lam asum teh supaya nuduhkeun yen eta teh adalah ngalirik kana sifat kandungan dina eta lafaz. Ardo ya. Dah lamun henteu ngalirik kana sifat eta mah kana makna dina lafaz hanya sekedar a ieu mah jadi ala we unggul tong alif lam cukup ku kata harus fadli nikmat mun teu aya maksud tafaul kana makna nu eta alam dipindahkeun tina eta makna sifat atawa bang tak disebut teh alif lam lilam sifat. Mengenai alif lam lilam sifat. Oh. Jadi atuh padkhulul alif wal lam apa makna asup alif lam kana eta lafaz ngandung maedakeun kana makna la yustafadu bidun iman anu moal bisa dialap faedah eta makna tak aya alif. Gitu atuh palaisata bisa ibadah alif lam anu lilam sifat lain lain bahas itu mah. Jadi bagian lain lah gitu. Mata tong kalau bersian lilam sifat kana zaidah sabab ayatna alif lam asup kana eta ba'dul akal aya faidah. Nah buketna ad-dilalah ala iltifat ila ma nukilat anhu min sifatin awafid makna. Aya nuduhkeun kana pindah tina pindah kana perkara nu dipindahkeun aklam tina eta buketna sifat atau bangsa. Itu yang jadi nuduhkeun kana pindah kana makna tina ba'dul aklam tersebut. Buketna aya apa ulan di makna kata datang alif gitu. Atuh abutna alif lam kana ba'dul aklam eta ngaedakeun kana makna. Atuh moal bisa aya faidah tersebut mun teu aya alif lam masa alif lam lain alif lam bisa tidak tapi disebut ada alif lam lam sifat. Silakan liman ja'ala sulaya pendapat ulama menyangkan tetap alna alza tidak. Bahkan lamun nyebatna sanes jaidah walae wa ada kaidon lain sahan rumah wa isbatu ala safa ngabuangna jeung terkait aku lamun berpendapat bahwa ana sanes jaidah itu kama huwa dhahiru kalamin musannif bal haddu wa isbat yanzulu ala halatin allatin baika ayatna alif lam ngabuang netepan kana tingkah dua. Mun aya alif lam berarti ayat maksud lam sifat ngalirik kana sifat nu asal perpindahan alam dirinya. Atau lamun teu aya alif lam berarti aya maksud tafakur, teu aya maksud lam kana sifat asalna. Lamun teu aya alif, jadi kan aya alif lam maksud tafakuran kana maknana, mun teu aya lam teu aya maksud tafakur. Maka teu aya alif lam. Itu bedaan itu. Oh, itu dengan wa anahu idza lumihal aslu. Lamun dilirik makna asal jihad bil alifi wal lam wa ilam ulamma lam yukta bihiman. Terlirik tong datang alif lam. Jadi atuh upami nurutkeun kana pendapat musannif. musannif berarti alif lam sifat termasukna al-zaidah da asupna kana alam ngan alam alaman nantang make alif lam keur ngalirik kana makna asalna. Maka di dieu padikriba wahan siyari nyaritakeun kana al ngabuang akur bae berarti ayatna ari kitu mah nah da aya alif lam itu bagian kesawian dia maka tadi alasan maka alif lam nadron ilal adli tur maka alif lam nadron ilal hali gitu. Maka sami bae nganggo al jeung nu alif lam atuh lam ieu mah alif lam sifat termasuk na zaidah. Wa qad yasiru alaman bil ghalabah mudhafun aw masbuta aw aqabah. Wa qad yasiru sareng rajul jadi naon mudhafun isim anu diidofatkeun aw masbubu atau isim anu dibarengan ku alif lam alaman eta jadi alamiah. Kal akobati ari contoh eta tetep saperti lapan al akobah. Murad isim anu diidofatkeun isim anu nganggo alif lam terkadang jadi alamiah disabab ghalabah disebut alamiah bil ghalabah anu kamari ceuk bahjatul mabiyah laesa dimantulin lala murtajalin. Aduh, nyambung anu kamari. Kamari dina baca kan aya alaman itu aya lamur bahkan aya lain lain murtajal contohna adalah alamiah bil. Isim nu diido isim nu terkadang jadi alamiah usapa ghalabah nah usabab nalin dina contoh jak isim nu dapatkeun sapertos Ibnu Umar. Kalau di ini jelas yang Ibnu Umar, Ibnu Umar, Ibnu Mas'ud, Ibnu Jubair. Iya ya. Eta Ibnu Umar isim diido kan ari hati atau mah Ibnu Umar teh putra pamagetna Umar. Nah, putrana saha teh Umar. Tapi ku ayatna ghalabah kanu sejen sehingga jadi kue kata Ibnu Umar ngaran pikeun salah satu putra nu pampangna saha Abdullah bin Umar. Nah, ibarat kita nanti anak teh boga budak loba eta teh ka pamagesan Ibnu Anas. Karena ngan aya nu pampangna di antara angka 10. Hiji saha Muhsin bin Anas. Ku ayatna Muhsin ngalindih ka putra Anas sejenna nu salapan deui aku kata Ibnu Anas teh ku ayatna ghalabah bisa dijadikeun ngaran. Maka tidak di mana dibangsakan Ibnu Umar, moal ka mana-mana pasti Abdullah bin Umar. Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Ibnu Zubair, Abdullah bin Zubair. Jadi isim nu diido, aja bisa dengar gitu. Isim nu diido terkadang jadi alamiah usabab ghalabahna ka Ibnu Umar idopat. Kan secara asal umum putra pamagetan Umar. Seueur eta teh di antara putra pamagetan Umar teh Abdullah bin Umar. Ku ayahna Abdullah menguasai ngalindih ka putra Umar nu sejenna atuh kata Ibnu Umar dijadi ngaran pikeun Abdullah bin Umar. Jadi alamna Ibnu Umar teh waena ghalabah anu sanesna sahartos. Maka di mana dibangsakeun Ibnu Umar pasti nujuna ka Abdullah bin Umar. Itulah alam bil ghalabah. Jadi isim nu diido dijadikeun alamiah ku sabab ghalabah. Nah, ya itu tadi ya. Ibnu Mak Iromah seueur putra teh maksud ngan aya hiji putra anu leuwih daripada sejen buktosna Abdullah bin. Maka di mana dikatakan Ibnu Mas'ud maka mana-mana pasti ka mana Abdullah bin Mas'ud. Ibnu Jubair maksudna Abdullah bin gitu kahatur. Jadi tetap Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Ibnu Zubair itu isim idofah dijadikan alamnya ke Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Zubair. Jadi alamna bil ghalabah kusabab nyaliti. Ayat kaliru isim nu make alif lam rajin dijadikeun alamiah kusabab ghalabah. Contoh sapantoskeun kata al-an. Ari al-an kobah teh hartina tanjakan umum umum ngan eta al-an kobah ngalindih ku ayana ngalindih kanu sejen-sejenna tina makna akobah nah ditujukeun we kata akobah kana akobah tu mina. Maka di mana dibahasakeun al akobah pasti artina akobah mina. Cara al Madinah kan arif Madinah mah umum kota. Mohon saja ayeuna dibaca al Madinah tuh eta tetap al Madinah dijadikeun alam. Alam naon kana kota Madinah teh Rasulullah. Maka di mana dibahasakeun al Madinah pasti ge al mutabadir anu gancang kahartikan hate motor di mana kana Madinah tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu Alkitab tekan Alkitab balik tapi ku ayana ghalabah ngalindih ka sejen di mana dibahasakeun Alkitab moal mana tangtu kana kitab siga. Jadi lapan Alkitab dijadikan alamiah karena kitab sibae usabab ghalabah. Kitab Al-Madinah dijadikan alamiah pikeun Madinah Rasulillah ayana ghalabah. Lapan Al-Aqabah dijadikan alam pikeun Aqabatu Mina usabab ghalabah. Ibnu Mas'ud dijadikan ngaran pikeun Abdullah ayana ghalabah. Maka isim idofah isim nama terkadang jadi alamnya kusabab ghalabah. Nah, jadi atur alif lam dinya ghalabah. Maka sekarang mim asamul alif lam di antara bagian alif lam aya deui annaha takunu lil ghalabah. Buktina eta teh karena ghalabah cara al Madinah al kitab. Dah mun can aya naonana ya alif lam mah umum keneh kitabun Madinah pasang we al kitab al Madinah wah mana-mana ghalabah kan teh jadikeun naon alamnya. Fa inna haqqahuma asidku ala kulli madinatin wa kulli kitabin lakin ghalabati Madinah ala Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wa kitab ala kitab bahwa sehingga hatta indahuna tidak berjika lam yatabadar ila fahmi ghairihima. Di mana dibahasakeun Alkitab al Madinah tugasan kaharti kana hate ayun Madinah Rasul ayun kitab iman baik gitu. Kumaha cenah ge hukumna alif lam ieu meuli ghalabah teh wahan ku al wahan ka al di itu nadi atudi au jibwati ghairihima kontan hadis wa aujib jeung kudu ngawajibkeun anjeun hasba al kana ngabuang alif lam di anu ieu intu nadi lamun ngajadikeun munada anjeun au tudif atanapi utami ngaidofatkeun anjeun. Mana kudu dibuang Alif lam ro lambang lamun dijadikeun munada atawa idhofah. Itu jangan alif lam liro lapat mesti dibuang lamun eta lapat dijadikeun munada atawa idhofah. Ya pasti lah alif munada mah kudu kosong tina alif lam kecuali lapat Allah akan nabi jumlah kita ya itu ya lalu besar ya illa ma Allah lama kapertoskeun ieu al Madinah di munada ya Madinatu naonana tong dibaca yal Madinah. Alkitab ya kitab ulah yal kitab mohon al-budi atawa diidofatkeun sok alkitab idofatkeun dengan kita we kitabu si baru ulah alkitabu si kapat idofat mudhof kudu kosong dina alif lam. Nah gitu, nah gitu. Oh oh maklum dina bet lagu al-budama berarti muktasarin wusilat. Nah mun teh mudhof make alif lamun mudhof isim sifat bari mudhof ilaih nah sama alif atau mah mudhof lain isim sifat wayahna wajib kosong dina alif lancara dina idofat mah dek nu jadi alasan li'annal idofata mu'aqibatul lil alifi wa lam talazum barna cuma itu cuti yang salah hal dia engke bakal dina bab eta. Oh atanati soal Madinah tu didapatkeun Madinatu Rasulillah lah al Madinah tetap secara ayat wa hukmu hadzal alifi wa lam annaha la tu'laku illa bin nidai au idafati hukum ieu alif lam lil ghalabah teu meunang dibuang kecuali lamun dina tadi nida atawa idafat. Contoh ya soiku asana asmi hadiri Madinatur Rasulillah wa fi ghairihi maqatan hadis wa qatan hadis jumlah jumlah dimaka buang itu al fi ghairihi dina salianti munada sareng idofat fi ghairihi dina salianti munada sareng idofat. Maka al-lam lil lapat dibuang hukumna syad dina salianti menambah salianti idofat. Contohna ayat wa qad sudatu min ghairi masuduban sumi'a min kalamihim hada uyuhu tolian atau nama hadal uyuhu tolian ari uyuh teh ismina ismi jelas kan tuh eta contohna teh dibuang alif lampur padahal lain jadi munada untuk idofat eta sekolah imahi hada uyuhu tolian bisi hayang yakin anu jadi alam ghalabah anu idofat ayeuna cara wa yakunu alamu bil ghalabati aidan mudhofan kajen bukti alam kusabab ghalabah teh ilmu diidofatkeun. Contohna Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud fa innahu ghalaba alal abadillah Eta teh naliti keusahana ge pirang-pirang Abdullah dina min auladihim di pirang-pirang putra Umar, putra Abbas, putra Mas'ud. Wa insana hak asijalihim sok sanajan hak nama ngurung ka auladihim lakin bolada ala hak wal hatta innahu idza utika Ibnu Umar la yuthamu wal atillah di mana dilakukan maka kata hati Aisyah Abdullah bin Umar yaitu Ibnu Abbas ati ka Abdullah bin Abbas, Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud. Wa hadhihi idafah la tariku ieu idafah mah moal bisa eso mon la fi nidain wala fi ghairihi. Henteu bisa redo an golabah ku sabab naon anu idofat ku golabah muan isimul idofatun jadi alamna bil golabah moal bisa redo ka alamnya nana muan ku ayatna munada ku ayatna idofat moal. Maka la tufariquhu la fi nidain wala fi gue imma jadi nida imma jadi nida. Contoh ya na Umar ah eta maksudna Abdullah bin Umar. Jelas ya, beda alif lam tadi bisa bisa leungit lamun jadi nada, bisa leungit lamun diido. Jadi atuh hanya manjangnya aya deui alif lam lil la. Mohon gitu ya. Dan lamun di pikiran makanya eta ningali mantu. Jadi aya alam alif lam lil ta'rif, aya alif lam zaidah, aya lazimah, aya gor lazimah, aya alif lam lil istiror. Tuh itu. Lamun maksudnya aya alif lam lam sifat. Aya deui di antara bagian alif alif lam lil golabah. Lamun ningali mantu bahasa kita. Sekarang sakitu. Al-ibtida'u ari eta pikeun mangkelakeun ibtida. Ibtida nu basada teh teu aya tarifna dinya teu aya, langsung ke dibagi. Ibtida ceuk lugot mah ma naon Engke itu kan aya. Pengajaran ibtidah mah dina halaman 3 hiji aya ngaran ibtidah teh kaunuhu mufrad minal awamilil lafziyah atawa ja'lul ismi awalan yukhbar anhu aya dina bahjana. Nah, sok ibtidah ngaran mubtada anu aya dina Bahjatul Maradiyah aya teu atawa arek heula. Saya dina salah dihanap ya. Sumarnu mubtada ismun mujarradun anil awamilil lafziyati aya ghairil mazidati mukhbarun anhu awasfun rafi'un limuttafan bih. Aya lah dina alfiyah musannif mayunkeun marfu' teh mubtada. Mohon lamun dina jurmiyah mah naon ta'il. Dimriti ta'il heulanya ke mubtada dipengker sok dina bahja aya. Qadama ahkamal mubtada'i alal ta'il. Musannif mayunkeun hukum mubtada mandorikeun hukum ta'il. Naon dasarna? Tabaan li Sibawaihi nuturkeun kana pendapat Imam Sibawai. Tapi wabadun sebahagian ulama yubadinul ta'ila ngalakeun kana ta'il namun saja. Jadi itulah itulah wadalika mabniun alal qawlan fi anna aslal marfu'at hal huwa mubtada awil ta'il. Ta'il teh didasarkeun kana dua pendapat bahwa asal marfu'at naha mubtada naha ta'il. Nya ceuk Imam Sibawai asal marfu'at mubtada. Ceuk sabrul ulama aslul marfu'at adalah ta'il. Saha anu ngadukung asal marfu'at ta'il Imam Khalil, asal marfu'at mubtada Imam Sibawai. Naon dalilna dina aya dina bahja. Wajibul awal jalan-jalanna nu kahiji pendapat Imam Sibawai bahwa aslul marfu'at adalah mubtada. Annal mubtada'a mabdu'un bihi bil kalami. Bongan ari mubtada masuk dijadikeun mimiti dina kalam. Wa annahu la yazulu an kaunihi mubtada'an wa in ta'akhara jeung deui mendadak moal leuwih moal leuwih tina bukti jadi mimiti sanajan ditadarikeun sok jaledun qaimun manontada jaledun di payung pandarikeun qaimun dan ana mubtada sanajan kan ngan kedah jadina khobar mubtada mubtada ma kharaja wajib takdima illa darara wajib takdima eta nu jadi dalil bahwa aslul marfu'at mubtada ini mabhuun bihi kadua la yazulu an kaunihi mubtada'an wa in takhara mubtada moal leuwih tina status jadi mubtada karena jadi pandarikeun bihilafil fa'il wal fa'il tazulu fa'iliyatuhu idza taqaddama. Fa'il bisa hilang status kafa'ilan lamun dipayunkeun. Nah salamina mah kudu kan dari lapan tapi lin fa'ilun ka inda arwala wa illa oh ma lain lain kan nah coba lakukan lain koma kita apa yang jadi mubtada nanti lah itu sengaja seperti sibawe. Jadi fa'il bisa leuwih status kafa'ilan nu dipayun. Tapi wa annahu amilun wa ma'mulun. Karena mubtada aslul marfu'at ari mubtada nah ya jadi amil ya jadi ma'mul. Mohon amil dikeun qadar ma'mul dikeun ilm tidak warata mubtada ambil itu kada karatu khabarun. Di status mubtada mah bisa ya disebut amil ya disebut ma'mul. Amil ketika khabar ma'mul dah mubtada dilafazkeun ku tidak jelas itu. Ari fa'il wal fa'il ma'mulun laisa ghairu. Ari fa'il mah salamina jadi ma'mul teu bisa dijadikeun amil. Tah kalau kedua batu cina Imam Khalil. Cek Imam Khalil aslul marfu'at adalah fa'il. Nah anna amilahu lafziyun wa huwa aqwa min amilil mubtada'il ma'nawi. Sabab ari ari amilna fa'il mana bangsa lafzi koma jaedun cuma amilna koma lafzi wa huwa aqwa min amilil mubtada'il ma'nawi. Amil lafzi leuwih kuat bahkan amil mubtada bangsa ma'nawi. Mohon da amil mubtada mah ma'nawi tidak tidak. Wa annahu innama rufi'a jeung deui fa'il pangna dilobatkeun teh lil farqi bainahu wa bainal maf'ul pikeun ngabedakeun antara fa'il jeung maf'ul pangarofa maf'ulna jabar. Mohon kitu walaisa mubtada kali ari mah rofana teu aya pikeun ngabedakeun. Mohon gitu ya. Ini iman. Sedangkan wal aslu fil i'rabi ayyakuna lil farqi bainal ma'ani. Ari asal dina i'rab eta pikeun ngabedakeun antara ma'na. Maka ieu fa'il sebagai aslul marfu. Jawab jang kaul kasabaraha kaul katilu. Kaul katilu pendapat Imam Ibnu Siraj al-Ahfas ngan lain dirinya dina Al-Maqdudi ayana. Ceuk kaul katilu mah pendapat Imam Ibnu Sirajin al-Ahfasi. Ma pendapatna kullun minhuma aslun masing-masing mah asal mubtada aslul marfu'at fa'il aslul marfu'at itu ceuk saha mah Ibnu Sir bongan pasean cenah gitu. Ah ceuk kami mah kullun minhuma aslun masing-masing tina fa'il jeung mubtada eta asal dina marfu'at. Jadi alhasil aslul marfu'at istilah tilu kaul ulama. Hiji ceuk Imam Sibawa nyaeta mubtada, dua ceuk Imam Khalil nyaeta fa'il, katilu ceuk Imam Ibnu Siraj al-Ahsan nyaeta kullun minhuma aslun. Jelas ya. Anu dikumpulkeun dina Qasidah Al-Faridah Imam Suyuti. Wa talafu bima lahu ta'assulu wa talafu bima lahu at-ta'assulu birrafi'a hal mubtada au fa'ilu birrafi'a hal mubtada au fa'ilu wa talafu bima lahu ta'assulu birrafi'a hal mubtada au fa'ilu wa wajbu kullin wa wajbu kullin bitijahin yajlu wa wajbu kullin bitijahin yajlu min tamma qolal ba'du kullun aslu min tamma qolal ba'du kullun aslu. Atau oh wa talafu bima lahu ta'assulu birrafi'a hal mubtada al fa'ilu wa wajbu kullin bitijahin yajlu min tamma lal ba'du kullun aslu. Naon ari ngaran mubtada kana bahjari wae summa mubtada ismun mujarradun anil awamil lafziyati ghairil mazidati mukhbarun anhu aw wasfun rafi'un lil mustafadi. Ismun isim mujarradun anil awamil lafziyati an dikosongkeun dina bangsa lapan nadil mazidah an lain zaidah atawa sibehna mukhbar anhu dihobarkan dijadikeun khobar andu dina eta ismun alias disebut mubtada labur khobar awas pun roti utawa atawa mubtada isim sifat anu anu ngaropakeun kana lapat nu dialap mubtada lahul ma'ruf sadda masadal khobar kasaran ismun mujarradun anil awamil lafziyati ghairil mazidati mukhbarun anhu awasun rafi'un lil mustafadi. Ah, itulah tadi itu mah mubtada dibagi dua, ayat mubtada lahul khobar, ayat mubtada lahul marfu sadda masadal khobar sesuai judul dina kitab Al-Kafiyah. Al-mubtada marfu'ul ma'nan bu khobar awal jenis karena bu marfu'in dohan. Al-mubtada marfu'u ma'nan bu khobar Al-Kafiyah bet Al-Kafiyah. Al-mubtada marfu'u ma'nan bu khobar al-wasfun istagna bimarfu'in dohar al-wasfun istagna bimarfu'in dohar. Al-mubtada marfu'u ma'nan bu khobar al-wasfun istagna bimarfu'in dohar. Jadi ku eta tadi panyahoan bahwa mubtada kabagi aya lahul khobar tarifna nya tadi mukhbarun anhu aya lahul marfu sadda masadal khobar setarifna wasbun rafi'un lil mubtada. Tapi itu dina al-kafiyah al-mubtada marfu'u ma'nan du khobar awas do lisanna bi marfu'in. Wa kumaha ari mubtada lahul khobar mubtadaun zaidun wa adirul khobar in zaidun adirul mani tanggal zaidun ari lapat zaidun mubtadaun eta zaidun mubtada wa adirun jeung ari lapat adirun khobarun eta jadi khobar mubtada. In kulta lamun nyarioskeun anjeun zaidun adirun mani tadaro ka alasan Zarbun abirun nami kadar. Zarbun nami kang zarbun abirun eta anu ngahampura itu zarbun mantakarna sadar parantos sasadu itu man. Zarbun jadulun abirun jadulun zarbun lamun anjeun ngobrol dana kana saperti zarbun abirun nami kadar. Baiklah, lamun aya susunan kata saperti zarbun abirun jadulun zarbun mubtada abirun khobarun tanda ngan dina ieu aya ngabuang jawab. Ngabuang naon? Jawab. Mohon teh ya. Mau ngabuang jawab. Mana syaratna? In qulta zarbun abirun nami tanda jawab di buang. Mohon asup kana beut dasar tuyubni an jawabi belum langsung terjadi ini makna. Maka di komentar soal makudi anu teu aya ngabuangkeun tidakna. In qulta zarbun abirun nami kadar kang mubtada zarbun abirun khobar. Aya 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 saya tadi jungkir saja. In qulta zarbun abirun nami kadar kal mubtada zarbun wa abirun khobar. Salamet lah begitu aya istilah hadap-hadapan. Tetapi lamun dina aya dua aya takdi aya takhir timbul makna sulit, itulah bukan kalam fasih karena termasuk kepada takkid. Ada takkid lapi ayat sabab takdim takhir hadap sirju. Mantap. Nabi kan tos ku al maqriba in qulta zarbun abirun nami kadar kal mubtada zarbun wa. Sok tingali ku urang bentuk redaksi antara mubtada jeung khobar sami lapanna nutran kapada nutran mohon mari akur nutran kapada nutran berarti itu akur tadi ngantas jama jama mudakar mudakar muannas muannas maka secara ya aya wal murad an dimaksud mubtada wal khobar contoh jadun abirun adalah aya ma lam yakunu mubtada'uhu dastan mustamilan ala ma yugaru fil ismi sani. Aya nu dimaksud mubtada khobar teh nyaeta ma lam mubtada setiap mubtada nu teu kabuktian mubtada na teu isim sifat anu ngurung kana perkara nu bakal dicaritakeun dina bagian kadua. Maka ieu lamun ieu ketentuan mubtada khobar hiji mubtada na isim sifat anu kapayunan ku nafi atala sibet nafi itu yang dijelaskan. Lami eta kan pengisian anu mustamilan ala majil ismi sani. Sok lompatkeun ketentuan mubtada lahul khobar hiji mubtada na sanes isim sifat anu kapayunan ku nafi atala sibet nafi. Nomor kedua lapad sabab dan tegasna khobar kedah mutadaqo dina betron tasniah jama mudakar muannas. Kedua lapad sabab dana tegasna khobar kedah mutadaqo dina betron tasniah jama mudakar muannas. Maka simpulkeun wae ketentuan mubtada lahul khobar aya dua hiji mubtada na sanes isim sifat anu kapayunan ku nafi atala sudon nafi. Nomor kadua nah lapad sabab dana tegasna khobar mutadaqo jeung mubtada dina mufrad tasniah jama mudakar muannas. Sok zaidun abirun asalani abiran azaluna abiruna. Hindun aduratun al-hindani aduratani al-hindatu aduratun sesuai jeung dina iun rinci wala harus membertotain husni maka bukan perilaku dengan pada aram lebar isim baru sing sarua jeung tada lapat dan warang nyana nyana dan warang sakit dengan angkat bertarah ma lam yakun luas mubtada'u diilaskan mustamilan ala ma yunkaru fil ismi dan ya tingkatna dua ketentuan mubtada lahur opat isi mubtada sanes isim sifat anu kapayunan kunafi atawa istifham kadua lafaz kata dakna sebutna begar alaminya kedah mutlak bakat dina mufrad tasniyah jama mudakar muannas eta nu kudu musabaqahna ulah akur maripanaonana mah nah ilang deui lapor jaebun aduh benten jaebun maripat adurun mah nakiro hartos gitu. Wah nu kumaha ari mubtada lahul marfu wawalun mubtadaun rasani fa'ilun nabi asa rindani wa awalun jum'an lafat an kahiji mubtadaun eta jadi mubtada wasani jeung ari lafat anu kadua fa'il eta fa'il atawa naibul fa'il abna kita kasih dina bahjah mah au naibun anhu fa'ilun eta fa'il atawa naibul fa'il abna anu nyungkeun itu mubtada abna anu nyungkeun itu fa'il kana mubtada tina khobar abna anu nyungkeun itu fa'il kana mubtada tina khobar di mana si asari dani dina sapertilatan asarun dani asarun naha ari anu lentang hukum sahadani ieu jalma duaan madinajan anu awal jadi nun tada lapat muka dua jadi ta atawa naibul fa'il annalat sugi tina khobar eta fa'il nu betapa gara-gara eta fa'il tuh kana naon eta aduh eta fa'il disebut sadda makagal khobar katelah we nu betapa lahul marfu sadda masadal khobar usina dua fa'il sadda masadal khobar yubna ibul fa'il sadda masadal khobar. Di mana yang awal mubtada nu kadua fa'il teh di asarin nabi dina saperti asarun dan manu awal sarin jadi mubtada manu kadua dan eta jadi fa'il sadda masadal eta apa teh tingali jang ari sarun teh isim sifat isim sifat jadi kanyawan mubtada lahul marfu salamina kedah ku isim sifat eta eta kunaon ge isim sifat maksudna supaya ngabogaan fa'il atawa naibul fa'il tingali kadua tuluyna jang dina aya naon anu mena aya istifham jadi mubtada lahul marfu isim sifatna salamina kedah kapainan ku istifham ame naon ame jadi musawi karena mubtada isimna kiro gitu tuluy ka harusna aya naonan ba ni isim dohir isim naon dohir isim ge dohir jadi aku marfu isim mubtada lahul marfu isim sifat salamina isim dohir dohir makan ke tamahna dina naon mah bahjah mah atawa dohir baris gitu. Orang ge domir baris. Karena masih ada eta. Asarun dami, sarun isim sifat nenehna aya sifat tuluy dami isim dohir. Jadi ketentuan mubtada khabar marfu sabda mubtada lebar juga tanda salamnya isim sifat nenehna aya sifat lapat kabarana marfu na isim dohir. Atawa ke domir baris kitu. Tamam waktu yang kudu ngaturkeun anjeun kana lapat asalun sok aturkeun jeung asarun pokona di mana-mana mubtada ku isim sifat kapayunan ku tuluy ham sabadana nu dirofatkeun isim dohir jadikeun nu awal mubtada nu kadua fa'ilna atawana isim fa'il sasento ako imun walda. Apa aku ibu saya emut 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 sok lamun ako imu dan bener teu kapan rek diwasol kan atau jika ieu apa tadi gitu mah ha ako imunun saya tadi masalah gitu ako imun nama ari anu ngagem saha al-zaidani si Zaid dua mudah mun sok beremut-emut ya mun ari mana itu sing karobabangan kurang tepat sedekah satu pintu kecilna tapi bukan pasohat kami gitu tapi tak satu pintu nah kila wakaf bukur di bisa enam diri satu dua satu oke emut atau qul huwallahu ahadul lahu somad dulu lah dakwah tapi di atau imun zaidani atau imun zaiduna ahmadu buni zaidani ahmadu buni zaiduna ya iya tadi di mana ya emang itu apa itu mah atau imun zaidani itu naon-naonan tapi dia tuh ngaji di arah itu nanti kurang tapi aja namun lawan yang keterangan atau imun zaidani atau imun zaiduna amat rukun zaidani jeung satulina jelas ini wa nafyu jeung ari nabi kasifhamin eta tetep saperti istifham nabi sami kaya naon cenah ge istifham ayat bisa dijadikeun anu miheulaan kana isim sifat menjadi mubtada alhasil ayat domisna domisna ketentuan mubtada lahul marfusan mubtada lahul marfusan dan padahal lebar serta aya lulu lastin yang tamada alas hamin apa anunya aona iya itu warofa'a dohiran au domiran barijan ayat yang sakur-sakur isim sifat anu tatakenan kana istifham atawa kana nabi bari ngarofatkeun kana isim domir atawa kana domir baris kitu ya. Contoh itu aja asarun ba atau imun itu boleh gitu. Menjadi kepastian antara isim domir menjadi maf'ul aku jeung isim sifat menjadi mubtada. Sedangkan kepastian. Maka teh ayat dijadikan keharus wasani mubtada wadal wan khobar inti siwa itin koordinator an dirinya aya opat permasalahan. Ayat itu konfil itu, ayat itu konfilitasnya, itu konfil jami. Kayak dibahas. Mantap. Kalau saya itu emutan. Ketentuan mubtada lahul marfu sadda matadal khobar hiji mubtada salamina kudu isim sifat kadua isim isim sifat na isim ham atawa kana nabi katilu marfu'na isim dohir atawa dohir baik itu jadi masalah. Nah, angke aya penjelasan di harusna itu. Mata dohirna aya dohirna kullu wasfin ya'tamada ala istifhamin aw nafyin tamahan wa rafa'a dohiran aw damiran barisan bahkan namun bersyarat wa ta'al kalam bi sampurna kalam itu aya eta marfu. Aya salah sahana tok aya negara Wa huwa kullu lafzin i'tamada ala istifhamin aw nafyin. Amba wa rafa'a fa'ilan dhahiran aw dhamiran munfasilan wa tammal kalamu bihi. Asal dina kalam aja. Jadi itu ketentuan mubtada lahul marfu sata masdar badar. Hiji isim mubtadana kudu isim sifat an itu kana nabi atawa istifham. Contoh ako imuni zaldani ma ko imuni zaldani. Maka kira langsung tapi lam ya kami dulu langsung lam ya belum dalam isim sifat ini bukan istifham nabi jadi kedutaan. Jelas tak? Ya ada mazhabul cek mazhabul. Silakan baca yang iman al-zaldani. Eta ilmu kok jadi ada bincang saya nabi saya itu Tuhan mau bisa jadi musawi sementara nanti orang itu. Kedua, warofa'a fa'ilan dhahiran ngarofakeun kana fa'il isim dhahir atawa naibul fa'il kama masal itu tadi maka imuni zaldani atau imuni zaldan au dhahira munfasilan atawa ngarofakeun kana dhamir munfasil asli. Nah, contoh apa imun antuna apa imun naha ari anu ngadeg saha antuna anjeun duaan. Kata wa ta'mal kalamu diri sampurna kalam wayakna tetap tarju fa'il atawa naibul fa'il dhamir jana dhamir sampurna kalam eta sama lecor apa imun antuna kalamna. Nah, ampun fa'il lam yati mati lamun kalam disampurna wayana eta marfu lam yakun mubtada wayana isim sifat eta terjadi mun. Tanda contoh aqaimun atawadu zaitun aqaimun nah eta anu ngadeg saha atawahu bapak bulan jaun zaidun ariman zaid. Sok sanajan qaimun isim sifat aya istifham sabadana isim dhahir atawa nafsu sampurna kalam ku ayana atawa isim qaim. Leres leres mantana qaimun tong dijadikeun tong dijadikeun mubtada sabab eta tuh masih ka mana pergur boga tadi ale kakara dihareup zaitun nanggeus maka terpaksa qaimun tegar muqaddam zaidun mubtada muakhar itu jadi maka logatna aqaimun naha eta anu ngadeg saha abarau bapak buahna jalan atau inung bapakna jalan zaidun aliman zaid gitu. Padahal mubtada muakhar qaim muqaddam adalah fa'il qaim itu nak qaim jadi mubtada liana lalu lasami bitalil salah cukup kepada eta ila yuhalu aqaimun abawa bisa ayat ini jelas jelas yang itu yang utara la yajuju ayatunal wasfu mubtada'an turunan isim sifat jadi mubtada iba rafa'a dhamiran mustatiran narofatun kana dhamir mustatir seperti ma zaidun qaim ma ente zaidun qaim tak lapar qaim eta kan ngarofakeun anak kana dhamir mustatir takdirna dua balik ka mana zaid sah qaimun jadi mubtada ma itu zaidun eta zaid qaimun ari itu itu nah atas eta kana ma itu zaidun ari zaid qaimun eta anu ngadeg khobar isim sifat. Nah oke lagi lala iban lala iban ma zaidun qaimun lala itu. Inna qaim mubtada. Fatun fatirun atau temenang lianna laisa fatirun ala anna fil masalah khilaf. Jelas ya? Jelas ya? Jadi kesimpulan nu berkata lagu mar teu syarat namanya kata hiji nu berkata na isim sifat anu kapayunan ku nafi atara zuhur yutham. Kadua marfuna isim zahir atau dhamir munfasil. Katilu kampar kalam sampurna kalam eta marfu. Jadi coba dulu kullu wasfin i'tamada ala istifhamin al nafyi wa rafa'a dhamiran al dhamiran munfasilan wa tammal kalam bi min. Wa nafyu kasimamin tuh nafi mela seperti satu istifham oke ya dina aya wala farqo baina aliyatul istifham min harfi. Saya bedana istifham, istifham ku haraf seperti tadi atau istifham nabul ismi isim. Contoh kalfa jalisunil amrani, kalfa kumaha jalisun ari anu nangtung anu saha al amrani umat bukan apa isim lain. Wa kadzalika la farqa baina ayatuna nafyu bil harfi aw bil ismi aw bil ismi. Oke nafi beda rek nafi nafi haraf cara tadi mako ini zaidan rek nafi ku fi'il. Contoh lausa ini zaidan laisa saha iman saha atau arya saha saha iman anu ngabar saha al-zaidani di jauh dua kali laisa iman ari anu ngabar saha al-zaidani di jauh dua laisa fi'il madi iman isim nahuringan jadana ta'alna sabah matadal obat itu terus pakai naon tak obat laisa saha iman anu ngabar saha al-zaidani di jauh dua atawa cuma aja wataqulu mana ghairu qa'imin azzaidani ghairu qa'imin ari anu henteu ngabeg saha azzaidani hijaun dua eta mah kunaon jang ku isim tadi jer tetap isim sifat lamun nafina ku isim mah jadi mudah ile jelas ya. Oh, contoh dina akhirat. Aduh, dah hari mata sekarang mah kudu kitu meureunnan. Jadi lila. Tidak jelas angin bios. Oh, baharna bahar covid gitu. Bahar cenah ge covid. Fa'ilatun mustaqilun fa'ilatun fa'ilatun mustaqilun fa'ilatun. Oh. Walahum batasat hilang wa walatan tarir diandin syahidi. Walahum kalianti ari anu ninggalkeun saha ubbaka gitu. Saha ubbaka ubbaka lagi. Anu gitu. Saha ubbaka anu dihitung gitu anjeun. Pateri mangka kudu ngalungkeun anjeun, mijil anjeun Allah wa kana kakulinan. Tuh ya lah wala. Tuh ayat dina mansulat hurmatu alatil malahi. Ya Qur'anna jeung hadisna inda fuqaha matil arba'ah. Emangna kumaha gitu. Maka pasori lahwa dijieun lahwa hadis kaulinan kaul matak dinungkok lah ditosna alat-alat malah walatat ulah rek tapi anjeun di kumu anyar datang salimin anjiga rek nyalametkeun jiga-jiga rek nulungan nyaok macam tuokeun gitu kan. Maka aya keterangan al muslim mahcumun fil muslimin. Kadang-kadang muslim dihancurkan dengan kelompok muslim ini. Mana contoh jung? Lahin mubtada, mana mubtada? La ieu isim sifat kapainan keunah Boleh anu ita jadi tahil sadda masadar sabar. Baru jadi mubtada lamun jadi mubtada ieu menjaga tahil sadda masadar. Oh, warula sin tahat ruhullah wa wala tarir biha Contoh kedua bahar majid. Barang kenapa? Majid. Nah, majid itu ya. Ayat tadi wajah di wa ta'ilatun ta'ilun ta'ilun ta'ilatun ta'ilun ta'ilun. Majid itu. Kok ya nabu luas. Waruma suhun ala zamanin yang tadi burhan minal hazani. Waruma suhun ari anu henteu diprihatinkeun. Ari salianti anu diprihatinkeun saha atawa naon ala zamanin waktu yang tadi anu kapanarima seet itu zaman burhan bari anu dicampuran ku kabingung wal hazani tegasna kasedih bilhami bari anu dicampuran ku kabingung wal hazani tegasna kasedih. Mana contoh? Baruna sutin baru jadi mubtada maksutin isim sifat jadi mubtada ala zamanan naibul tahil sarta masadar khobar. Jelas tidak? Jelas. Laqad yajuzu nahu fa'izun ulur rasa. Laqad yajuzu jeung lamun ngeunah naon nahu fa'izun ulur rasa. Saupama lapan fa'izun ulur rasa. Meunang cenah dia. Saupama fa'izun ulur rasa. Fa'izun isim sifat dari mubtada ulur rasa dari tangan sadda masadar. Padahal fa'izun isim sifatna kekapainan ku nabi antara presiden nanti. Ieu madhab kufiyyun ieu mah jadi imam Ahmad. Sok ya dina ayat. Wa madhabul Misriyin ila apa? Pendapat Imam Misriyin selain Imam Ahmad anna hadal wasa la yakunu mubtada'an illa idza tamada ala nabi ditahil. Ieu isim sifat kuasa dijadikeun takiban mubtada terkecuali kudu istinad kana istifham atawa kana nafi. Maka untuk itu mah gaya terjadi mubtada madhabul selain Imam Ahmad. Jadi iya pokoknya itu cenderung pendapat Imam Bukhari Imam Ahmad. Maka kurang ada Ahmad yang kecil ila adanya balik. Cek Imam Ahmad, cek Imam dari syarat. Jeung eta atuh taja taja zu namunankeun Imam Ahmad. Imam Bukhari saperti qaimun zardan qaimun ari anu ngadon saha arzadan tiga dua tadi tadizun ulur rosadi. Mohon. Nah, kemudian wajah marunsan an-nasibar ini udah adokin. Nah, menang kurijawa karena iradokin diantesan tok dina ira kaya barna bahar wasir kohilna Zuhair bin Mas'ud ad-Dab'i. Zuhair bin Mas'ud ad-Dab'i. Kalau itu istilah apa namanya? Ya, khairun nas mu'indan nasi minhum idza sa'al musawwabu qala ya la. Khairun mangka ari anu sae sahana nu abdi sadaya indan nasi dina mulut manusia minhum ibatan aran kabeh. Ida di mana-mana nyari saat ini jalma anu nyabuna al musawwadu al masdudu an diganti itu adani ola tegasna nyarios itu adani ya lah kana lapat ya la ae ya la pula mim li. Munana ini dua ya. Ya la teh alifna bikin lah tapi anu mutlaqah teh. Ya la bulan li atau ya la bulan aduh mang anu tulungan li a ti dia deh. Ya la bulan li takdir nama contoh harun nah di sifat harun ayat nasi baik kita nah jadi takhir sabar sabar bapak kata harun nah undang nasu minkum utasa'il musalamu qala ya bahkan ayat dari contoh di nasiwan bahar tawil qaburun bangun taratat ngerbiwa makala kaludi basar manggati qaburun ari anu wasadat saha banu libin pirang-pirang turunan luhur talakaku mangka ulah bukti anjeun mudian eta ngantek makola kalihdi kana kayotan di ida di mana-mana geus ngaliwat naon asman maret tegasna ngaliwat itu as toel. Mana contoh gaburun isim sifat ayat nabi lain sifat kadimun tata kana belum jadi tahil kata masadar sebab eta Imam Ahmad Imam Sufyan tanah berpendapat teu disyaratkeun isim sifat nu jadi mubtada kudu kapainan guna di antara kudu Aburun bangun talatak kemordila Kala taludu Basaru mahrati. Cek tadi dina bet Arnah mugihkeun eta fa'il kana mubtada tina khobar. Kunaon kana eta fa'il nahilul fa'il mugihkeun tina khobar? Alasanana sok li'annahu bimanzilatil fi'li. Li'annahu bimanzilatil fi'li. Fatasa bimarfu'ihi ayat din al-maqudi. Li'annahu karana sanyana isim sifat bimanzilatil fi'li eta dina martabat fi'il. Atuh fatasa bimarfu'ihi kalau cukup marfu'na. Li'annahu bimanzilatil fi'li fatasa bimarfu'ihi. Pamaat namun ya ngalap sugi ku eta mubtada isim sifat ku eta fa'il dina naon dina ho jelas. Kok kenapa kata li'annahu bimanzilatil fi'li fatasa bimarfu'ihi. Ayeuna kantun naon cenah dijangkin ye tingkah isim sifat jeung marfu'na kabagi opat masalah. Hiji imtina'ul khabariyah, dua imtina'ul fa'iliyah, katilu imtina'ul amran, kaopat jawazu amran. Ningali tina tipikor jeung henteu tipikor. Ada bedana ya, aya tipikor, aya doer mutabi, anu tipikor aya fi'il, aya fi'il ifrad. Nah, eta ditu. Nah, anu dibahas hanya tipikor fi'il ifrad wasani mubtada. Tapi sama opat sama opat. Setengah. Seneng mewah kali ya. Bakat kurang hasilnya. Wallahu a'lam bishawab. Tabaun jalbun la'adirun khobat Isutazalun adirun maniasadat wa awalun wa